warahmatullahi wabarakatuh. Sakalulu ka peserta tanapi para bapak ibu anu datang ke masjid mengenal ketika masjid margi pangangsan di kapital. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Menurut segala dan disyukur Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina santai orang sadayana parantos tiasa deui patepung labung pangpok sadayana mudah-mudahan disarangan sareng hidayah taufik kabeh kesehatan kenikmatan urang sadayana nikmat iman nikmat Islam sadayana karaih kurang sadayana sehingga calikna dina ieu tempat kami nilai ibadah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Salawat wa salam sababosna muga dilimpahkeun ka panuntun alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahila ka kula wargina ka para sahabat ka para tabi'in malaman urang sadayana khusus pimpinan hadir, mudah-mudahan ke di yang jajakan salat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu anu kusin kuring dihormat, terutami panten dari pilihan Singaparna anu kusin kuring dihormat, tokoh masyarakat sadayana pamuda-pamudi anu sami-sami rawuh anu kusin kuring dihormat. Mengaluran seserangan sadayana kawitan karena ia pengawasan kuawasan. Bismillahirrahmanirrahim. Rupanya tentang bulan teh ulah panjang lebar anu kali itu nama mempersingkat waktu sakuna biasa acara dina pengawasan anu ayeuna pembukaan teras panginten pengawasan ayat suci Al-Quran. Oke, biasa ayat sambutan panginten di siber selajengnya panginten di ayat di bapak dikaya materi di sawaya pada teh selajengnya karena pokok di atas siraman rohani selajengnya tutup rupanya segitu poin acara nulis di laksanakan dina wengi ayeuna. Urang mencapkan acara anu nomor kedua nyaeta pangaosan ayat suci Al-Quran anu baris disampaikan ku jangan kami tema mangga diatur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minin alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasanan makithina fihi abada wa yundira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba fal'allaka bakhifun nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadzal hadithi asafa inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan jurza am hasibta anna ashabal kahfi war-raqim kanu min ayatina 'ajaba idh awal fityatu ilal kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmah rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rashada sadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Menuntun ke zaman kita barang kasus masukkan ayat-ayat suci Al-Quran. Mudah-mudahan sampai memungkinkan sami berjalan di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para bapak, para ibu, sadayana anu sama-sama oge anu masih kene di luar, mangga diantos lebat ka masjid margi masih kene kosong. Nincak kana acara salajengna nyaeta sambutan di Sinapana atas nami di Ketua Siber mangga diantar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah
shallaita ala Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Ikhwati billah rahimani rahimakumullah. Bapak-bapak dan ibu-ibu, para pemuda dan pemudi yang saya banggakan, pertama-tama yang paling utama, mari kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, di mana kita masih diberikan kesehatan, kekuatan, hidayah serta taufik dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita bisa hadir di salah satunya taman-taman surganya Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita yang hadir di sini mendapatkan ilmu yang bermanfaat, sehingga kita bisa mengamalkan untuk sehari-hari dan bisa menjadi bekal hidup untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Shalawat beserta salam terlimpah curahkan kepada Nabi kita, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarga, para sahabat, tabi'in, dan kepada kita sebagai umatnya yang senantiasa istiqomah sampai hari kiamat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ikhwati fillah rahimani rahimakumullah. Bapak-bapak dan ibu-ibu, para pemuda dan pemudi yang saya banggakan, selanjutnya kami ucapkan terima kasih yang begitu banyak kepada jajaran pengurus Dewan Kemakmuran Masjid Al-Kautsar, ya, kalau nggak salah. Terima kasih atas tempat dan waktunya. Tidak lupa juga terima kasih kepada jajaran aparatur desa dari mulai Bapak Kundu, Bapak RT, dan tidak lupa kepada bapak-bapak dan ibu-ibu, para pemuda dan pemudi yang senantiasa hadir istiqomah di majelis ilmu ini. Ikhwati billah rahimani rahimakumullah, bapak-bapak dan ibu-ibu, para pemuda dan pemudi yang saya banggakan, seperti biasa sebelum Pak Ustadz menyampaikan materi, seperti biasa kajian tauhid dan akidah dari susunan Roadshow Singaparna Bebas Riba, kata Pak Ustadz, dari pengurus, silahkan untuk aktif mengisi dulu 10 menit ataupun 15 menit sebelum Pak Ustadz naik mimbar. Bapak-bapak dan ibu-ibu, para pemuda dan pemudi yang saya banggakan, seperti kemarin sudah dijelaskan bahwa kemarin perkenalan bagaimana visi misi Singaparna Bebas Riba. Nah, malam kali ini saya insya Allah akan membahas tentang tabiat buruk berhutang, ya. Seperti kemarin, bulan kemarin saya mengatakan memang hutang itu tidak diharamkan, namun dicontohkan oleh Rasul itu untuk kepentingan apa dulu, gitu ya, untuk kepentingan apa dulu. Tetapi fenomena yang sekarang ini, utang itu sudah menjadi kebiasaan, gitu. Setiap orang pasti
mempunyai utang, ya. Memang dari mulai peralatan rumah, terus motor, mobil, dan rumahnya sendiri itu dari berutang. Nah, dari utang itu sendiri, Bapak dan Ibu mempunyai tabiat buruk utang yang sangat berbahaya, gitu kan? Sangat berbahaya walaupun memang diperbolehkan, gitu. Tabiat buruk utang yang pertama itu adalah membuat kita kecanduan. Jadi yang pertama, tabiat buruk utang yang pertama itu membuat kita kecanduan. Ya. Sekali kita berhutang itu akan terus, ya, karena kita kecanduan terus dari mulai perusahaannya sendiri. Kalau yang pengusaha itu pasti dengan modalnya dengan berhutang, ya. Selanjutnya pasti kehidupan pribadinya juga itu akan terus berlangsung kepada berhutang terus. Nah, yang namanya kecanduan, Bapak dan Ibu, para pemuda dan pemudi itu sulit akan terlepas dari kecanduan itu. Tetapi akan terlepas itu dengan 4, ya, dengan 4. Yang pertama, kalau kecanduan itu, yang pertama bisa terlepas itu akan sadar, ya, bahwa dirinya sedang kecanduan, ya. Jadi tiba-tiba gitu kita sadar, gitu ya, waduh, kita lagi kecanduan, gitu. Ini kita kecanduan, bagaimana cara berhentinya? Akhirnya dengan sadarnya sendiri itu akan terlepas. Nah, yang kedua, kecanduan itu akan terlepas dengan tekanan dari luar, ya. Kalau dari luar, kalau dicontohkan kecanduannya utang, misalkan ada yang mengingatkan terus, gitu ya, dari komunitas ataupun memang sendiri, utangnya sendiri itu sampai ke macet, gitu, ditekan terus. Ada yang datang ke rumah, jadi merasa tertekan, ya, karena ditagih terus oleh petugas si abang, gitu. Ya, akhirnya, ya, si abang, gitu ya, si abang yang suka datang misalkan terlambat, ya Bapak Ibu, itu pasti akan ada si abang ataupun dikasih surat cinta, ya. Jadi kalau terlambat itu dikasih surat sama si abang, gitu ya. Si abang Bari namanya, ya. Si abang Bari itu suka datang ataupun ngasih surat cinta. Bagaimana ini bulan ini, ya, akhirnya tertekan, merasa pusing, akhirnya sadar bahwa kita kecanduan berhutang. Nah, yang ketiga adalah akan sadar kecanduan itu dengan ada yang lebih baik daripada kecanduan. Jadi sadar sendiri, semacam nomor 1, gitu kan. Nah, itu yang ketiga. Yang keempatnya adalah kecanduan akan sadar sendiri itu dengan mati, gitu kan, mati dengan kecanduannya. Nah, dari keempat itu, bapak-bapak dan ibu-ibu, para pemuda dan pemudi yang saya banggakan, rata-rata yang kecanduan utang itu, ya, ataupun yang terbentur dengan riba itu, biasanya sadarnya itu sudah termentokkan, gitu ya, termentok, baru kita sadar, gitu. Cicilannya banyak, terus tertekan dari si abang tadi, akhirnya sadar bahwa kecanduannya. Dan itu ya salah satu hidayah juga, gitu. Karena banyak juga di masyarakat sudah tahu riba haram, gitu ya, bapak-bapak dan ibu, tapi seperti biasa saja, gitu ya. Ada komunitas mengingatkan, malah dinyinyir komunitasnya bahwa melarang-larang, gitu. Padahal komunitas itu hanya menyampaikan ayat Al-Quran bahwa riba itu haram, gitu ya. Allah telah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Itu di ayat Al-Baqarah 275 kalau salah dan 279 itu.
tetapi ya tidak sadar, paling komentarnya nanti saja gitu, nanti saja ini yang terakhir gitu ya, nanti saja ini yang terakhir, nanti mah akan sadar oh gitu kan. Memang perkara utang itu mental ya katanya, mental, tapi urusan riba itu kan keimanan kita. Nah kita kan beriman gitu kan bahwa kita merujuk kepada hadis dan Al-Quran gitu ya. Tetapi ketika diingatkan kalau masalah riba nanti dulu gitu, padahal di ayat berikutnya kan di Al-Baqarah tinggalkan sisa riba yang belum dipungut gitu kan. Nah orang-orang yang beriman itu ketika mendengar ayat itu ya sami'na wa ata'na gitu kan, sudah berhenti gitu kan. Seperti saya dulu bercerita sedikit, ketika saya awal-awalnya hijrah itu memang sudah termentokkan dengan tidak bisanya membayar cicilan yang begitu banyak gitu. Ketika konsultasi dengan yang lebih hijrah yang lebih dahulu, itu yang pertama itu kita harus taubat dulu gitu kan, taubat dulu. Kata teman saya, itu berapa hutangnya gitu kan, silahkan tulis gitu kan. Itu saya menulis dengan semangat gitu kan. Sudah pada di pangmayar dan Bapak Ibu gitu kan, dari 1 sampai 10 gitu kan hutang saya tuh ditulis dengan semangat. Katanya begini, antum udah ini yang terakhir, silahkan utang ini tobat ya, ditobatan, jangan sampai berutang lagi. Dan utang itu untuk sementara jangan dibayar dulu ya. Kebayang deh bapak-bapak dan ibu-ibu, para pemuda dan pemudi, ada 10 catatan utang saya disuruh stop ya, karena tadi ayat tadi tinggalkan sisa riba yang belum dipungut jika kalian beriman. Dari situ ya Allah, gimana gitu kan, memang berat gitu kan. Dari gimana nanti kan, kalau 1 di stop aja ya, tadi dicontohkan gitu si Abang Bari itu ya, itu bagaimana dari 1 saja, dari 1 aja cicilan yang di stop itu, bagaimana ke rumah surat terus menerus banyak yang datang, dan itu memang beratnya seperti itu ya. Ya jadi itu tabiat buruk utang ya. Memang tadi dikatakan utang boleh, tapi untuk gimana dulu. Rasul menyontohkan bukan untuk gaya hidup gitu kan. Untuk sekarang itu kan hutang itu sebagai gaya hidup gitu kan. Apa-apa sekarang berhutang gitu kan. Termasuk negara kita sendiri kan gitu, berhutang. Ya. Kemarin ada yang share itu per orang itu 23 juta. Termasuk bayi yang lahir, bayangkan gitu kan. Ya. Dan ya itulah itu tabiat buruk utang. Dan pasti yang namanya utang gitu ya, pasti namanya utang itu pasti ada jaminan gitu ya. Pasti ada yang dijaminkan. Negara pun pasti kita ada yang dijaminkan. Makanya ini dari komunitas itu memang tidak muluk-muluk gitu ya kepada negara. Komunitas Sibar itu mengedukasi ya jangan berhutang gitu kan. Termasuk dan sekarang pasti yang namanya utang pasti utangnya utang riba gitu ya. Pasti ada lebihnya gitu kan. Makanya salah satu roadshow itu pengen menyadarkan bahwa berhutang itu mempunyai tabiat buruk gitu ya. Mempunyai tabiat buruk. Apalagi memang yang namanya pengusaha ya Pak Ustadz ya, namanya pengusaha jika modalnya dari si abang ya, dari si abang Bari ya, contohkan aja, jika modalnya dari si abang Bari itu pasti pengusaha itu dinamakan dengan kepastian dibayar dengan ketidakpastian bapak-bapak dan ibu-ibu ya. Kita pasti membayarnya ya, ketika kita pencairan pasti kita jumlah terimanya pasti, bayarnya sekian pasti, tanggalnya kita pasti,
Terus kalau macet itu pasti ya, nanti bagaimana jaminannya? Tetapi pengusaha itu ketika kita menjalankan usaha, apakah kita pasti hasilnya 1 bulan itu akan menghasilkan sekian yang kita tanda tangani? Gimana Bapak Ibu? Tidak pasti kan? Tidak tahu kita hasilnya itu menyanggupi bayar 5 juta misalkan. Ya, kita dengan semangat saja menandatangani akad itu. Ya. Kita terlalu sombong gitu ya di hadapan Allah, mendahului Allah. Allah belum tentu kita memberikan uang dalam 1 bulan itu, misalkan contohnya 5 juta. Ya, makanya berhutang tidak boleh itu seperti itu. Kita tidak tahu umur kita, dan ini kita menyatakan tanda tangan kita pasti akan sanggup membayar dengan 5 juta. Padahal umur kita belum tentu gitu kan. Dan 5 juta pun belum tentu. Makanya yang bersentuhan dengan utang ataupun riba, orang yang bersentuhan itu merasa sombong, merasa yakin sebulan itu kita sanggup dengan membayarnya. Bagaimana mau tenang Bapak dan Ibu ya? Mau tenang, usahanya itu sambil berperang sama Allah dan Rasulnya, kan dikatakan begitu. Orang yang riba itu bagaimana gitu kan? Makanya hanya orang bodoh gitu ya yang kepastian dibayar dengan ketidakpastian. Itu tabiat buruk hutang. Nah, dalam hutang sendiri Bapak dan Ibu, para pemuda dan pemudi yang saya banggakan, sebenarnya ada salah satu contoh di tangan kita itu ada suatu alat ya. Contohnya tadi si Bapak yang paku ini ya, itu ada di tangan kita itu ada alat ya, seperti palu yang tadi dicontohkan si Bapak yang masang spanduk ini ya. Kita itu punya alat gitu, tetapi alat itu apapun menggunakan palu gitu kan. Contohnya kita mau benerin sepeda di takol, di palu gitu kan, mau menyambung tali di takol ya, di takol terus apapun gitu, karena mempunyai satu alat itu semuanya di palu, di takol. Padahal kita masih ada alat yang lain di lingkungan kita ya. Dicontohkan ada alat lain, misalkan mau benerin sepeda, ada kunci, misalnya ada kunci L, ada kunci Inggris, mau menyambung ada lem gitu, tapi kita itu di palu semuanya gitu. Jadi semuanya Bapak dan Ibu itu dicontohkan saja, kita semua dengan segala itu ngutang gitu kan. Mau usaha ngutang, mau beli motor ngutang, mau beli sampai sekarang baju itu dihutang kan ya ibu-ibu. Ada yang ke rumah gitu ya, memang boleh tidak tapi yang dicontohkan Rasul itu bukan untuk gaya hidup itu ya. Jadi sekali lagi di sekeliling kita ada alat yang lain. Nah kita itu ada yang lain untuk supaya tidak ngutang gitu. Tetapi semua itu tidak instan. Kita harus belajar lagi bikin muamalah gitu kan. Ada bagi hasil gitu kan bisa. Tapi memang umat Islam belum gitu. Hanya yang dicontohkan itu semuanya ditakol kan di palu gitu kan. Karena hanya dipegangnya satu alat gitu. Padahal alat yang lain itu bisa digunakan gitu kan. Baik Bapak dan Ibu, karena bersifatnya tadi sementara mengisi Pak Ustadz sebelum naik gitu, jadi ada tim siber untuk memberikan lah gitu sharing session namanya gitu kan, memberikan pengalaman karena waktunya memang dibagi dengan Pak Ustadz. Mungkin dari saya dicukupkan sekian dulu. Insya Allah kalau misalkan masih ada jadwal dilanjut lagi, masih banyak tabiat buruk hutang itu. Kalau yang di buku ini itu ada 9 sampai bisa dicek gitu ya di Google gitu, tabiat buruk hutang itu sampai memang
bunuh diri, terakhirnya itu sampai bunuh diri itu, masya Allah gitu, sampai berbuat kriminal, berbuat syirik dan lain sebagainya gitu. Tapi karena memang tidak bisa dijelaskan satu persatu gitu, baru satu saja, lamun sahur Pak Ustadz mah insya Allah dilanjut deh gitu, ambe engke sarumping deh ngawas gitu, ambe sarumping deh memang ada 9 yang gitu ya, salah satunya itu yang memang kayak apa sih menjelaskan tabiat buruk utang gitu, kayak biasa tetapi mempunyai tabiat buruk utang. Rata-rata yang yang terjadi pembunuhan atau kriminal itu gara-gara utang, dan itu sangat berbahaya. Mudah-mudahan kita yang mendengar bisa melepas sedikit-sedikit dengan namanya hutang, dan mudah-mudahan juga keturunan-keturunan kita juga bisa ya, anak-anak kita gitu ya, bisa memang mengajarkan tidak boleh berhutang gitu, semuanya kita harus gitu kan. Sebetulnya kita kalau berpikir dengan mencicil motor ya Pak, misalkan motor itu motor yang besar itu sampai 800.000 ya per bulan ya, ataupun 1 juta ya, kan 3 bulan saja kalau 1 juta 3 juta gitu. Kalau kita mampu membayar cicilan itu, otomatis kita mampu Pak, mampu kita menabung 1 bulan 1 juta gitu. Cuman ini salahnya kita mencicil kepada yang riba itu gitu kan, padahal kita mampu gitu kan. Otomatis yang harus dibenarkan adalah hati kita dulu gitu kan. Kita jangan cepat-cepat ingin punya apa yang diinginkan gitu ya, terutama kepada anak-anak kita gitu, mengajarkan. Karena tadi negara juga memang berhutang ya, minimal kita dari lingkungan kita dulu gitu. 1 RT saja misalkan ya, Pak RT yang di sini yang hadir itu tidak punya hutang gitu kan, masya Allah gitu kan. Nanti 1 RT, nanti 1 kampung, 1 desa gitu kan, kita 1 keluarga ya, dari kecil gitu, dari lingkungan kecil aja dulu gitu kan, anak-anak kita. Nanti negara juga akan sadar gitu, karena kata Pak Ustadz ya, pemimpin karena cerminan kita sendiri gitu, karena ya sendirinya juga kita rakyat juga doyan berhutang ya, negaranya pun berhutang gitu. Tapi minimal kita lingkungan kita berhenti berhutang, insya Allah negara juga berhutang ya. Mungkin itu saja dulu, insya Allah kalau misalkan ada resau bulan berikutnya kita dilanjut lagi. Terima kasih, mohon maaf atas kesalahan dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berarti singapana anu parantos menyampaikan sekelumit pemelayanan mendampingi panjang lebar berhenti kapan dari raka orang menyahutan khawatir mungkin lah faedah nu gorengna ka urang anu leuman ngahutang gitu, baik tiba adalah piting gitu. Sing jadi untung urang sadayana diajar supados jadi jalannya anu terseberutang, artinya anu selalu mudah-mudahan urang sadayana saparantos ngupingkeun nembe ceramah di kersana Bapak Ketua Siber. Jadi tadi oke dengan sadar sendirilah gitu, bahwa berhutang oke ini masih hirup gitu, hirup dina usaha dina segala macam. Mudah-mudahan orang biasa nyimak ngaresapi santa salib ke salib ngalaksanakeun ngajawan tina bangsa-bangsaan dari Pak repot beratnya itu barulah gitu, barulah tau orangna gitu. Rupina pengintennya tadi aya sambutan untuk rupina penginten orang langsung wae ieu pamasan kana acara inti nyata siraman rohani anu biasa. Insyaallah dina kesempatan ayeuna parantos kabeh hari urang sadayana kunadi barat saya disanggeun jingkuin pituna ngisi acara ceramah setelah ceramah hari bisa ngabeuni pamantenaka antara
Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ikhwati fillah rahimani wa rahimakumullah, usikum wa iyaya bitaqwallah. Ittaqullaha haqqa tuqatih faqad fazal muttaqun. Wa qala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa ba'du fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Ikhwati fillah, bapak-bapak, ibu-ibu anu sami rawuh, urang sepakat sadayana puji mung kagungan Allah. Zat mantena anu parantos maparin pirang-pirang nikmat ka urang sadayana, dikawit nikmat anu pangageungna sareng pangagungna nyaeta nikmatul iman, nikmatul Islam atau nikmat ihsan, ditambah nikmat-nikmat anu kalintang seueurna anu urang moal tiasa ngitung kana nikmat Allah ku bakat seueur. Tugas urang lain ngitung nikmat Allah, tapi tugas urang syukur kana nikmat Allah. Minimal urang ngabasehan lisan urang ku kalimat tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Ageng harapan ku kalimat eta sing janten panjang dan pageuh kana sakabeh nikmat anu parantos dicurah limpahkeun ku Allah ka urang sadayana. Oge saluin sareng janji Allah, kabar ti Allah, khabar ti Allah di Al-Qur'an, la in syakartum la zidannakum. Salajengna shalawat wa salam mudah-mudahan sapapaosna ngalir macor ngagolontor kana pipinilih Rasul pinunjul anu janten uswah sareng qudwah kangge urang sadayana. Uswah hartina contoh, hartina deui dina urusan diniyah, hartina agama urang nganyontok Rasul unggul teu kasalian ti Rasul. Lamun Rasul diaku uswah ku urang, sabab Allah ngawartoskeun dina Al-Qur'an Rasul teh uswatun hasanah. Lieur jelema lamun neangan contoh salian ti Rasul. Nu nganyatakeun Rasul uswatun hasanah teh lain jelema, tapi nu nyieun jelema nyaeta Allah. Sakali deui lieur ka cida jelema lamun neangan contoh salian ti Rasul. Qudwah ari qudwah anu dituturkeun cara sholat berjamaah. Lamun imam ruku makmum ge ruku, teu kaci imam ruku makmum sujud, imam sujud makmum ruku, atawa miheulaan sholat walangan kan miheulaan da sok aya teh. Tapi berjamaah tapi ti heula, tapi jadi makmum deui. Eta teh asup golongan lieur sarua gojali teh sikadan golongan jamaah lieur. Ari lamun qudwah mah kudu nuturkeun. Contoh, saur Rasul la taqul qaiman wala tashrab qaiman. Ulah dahar bari nangtung, ulah nginum bari nangtung. Kul biyaminika washrab biyaminika. Dahar kuleungeun ka tu anjeun, nginum kuleungeun ka tu anjeun. Ari pek teh bukan cari rumah teh. Teu bismillah teh.
da belah katuhunan ka rokok ternyata nuturkeun saha tuh nuturkeun belis eta sebab iblis sok dahar sok nyatu sok nginum ka saha da gitu si iblis mah bukan ca bari nangtung ari kuduah mata rasul contoh hartas jadi uswah sareng kuduah nyatana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasadaya kula warga anjeunna para istri-istrina para putra-putrina oge sakunna sahabat radhiyallahu alaihim ajmain para tabiin para tabiat oge tabiin tabiat ageun harapan mudah-mudahan urang sadayana kaangkeun janten umat anjeunna amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu bapak sadayana ikhwati fillah rahimani wa rahimakumullah daramah sadayana alhamdulillah nikmat kacidaakeun ti Allah sabab ayeuna teh keur usum no corona ini teh konora cek ini mah nyebut corona teh bisa konora tapi mah teu satuju disebut usum usum mah usum jengkol usum teuteuy eta usum ari geuning mah teu disebut usumnya mun baheula mah zaman usum pilek aya tapi di muncangna aya usum galing baheula zaman abdi keur SD ceu usum teh geus parawan usum naon deui di muncang usum galing budak ini teh ucung teh usum galing pun berarti usum galing dari usum gering ulah di kitu kan bisa jadi rumahnya salah bahasa teh keun bae kieu beureun cek abdi banyak mengkot karena mame sarana urusan corona da eta teh angker kontroversial eta aya persen henteu keun urusan aya jeung eueuhna mah ulah jadi pikiran cek abdi mah sabab naon sabab mun dina nya ayatna corona da insya Allah ayat di baheula we pelajaran insya Allah da corona mah di baheula we di meme Nabi Muhammad usul kata saya sebelum Masehi kata saya sabab jenis ada ngaran jenis benda rek virus lamun bentukna itu corona semacam mahkota corona corona kali itu tiara mahkota satu kali itu jenisnya corona talamun daerahnya aya eta teh makhluk Allah sarua sareng makhluk Allah saja naon hartina ku abdi disebut sarua makhluk mah moal bisa nolak madarat moal bisa narik manfaat ngan wungkul nu bisa nolak madarat jeung narik manfaat mah Allah Subhanahu wa taala sabab Allah mah khaliq lain makhluk. Jadi secara syar'i urang teu kaci sieun kudu gaib ku salian ti Allah. Komo lamun sieunna ngaleuwihan sieun ka Allah. Kudu diomongkeun sahadatna. Ari corona kaciri teu? Gaib berarti. Da gaib aja urang mah. Da teu kaciri ku panon. Da Allah mah pertama zahir Allah. Saha Allah zahir saha Allah. Wa zahiru wal batin. Berarti Allah mah lain gaib tapi batin. Naon batin sudah selama abstrak. Aya Allah mah aya. Buktina aya nu tiasa ningali Allah langsung. Buktina dina hadina ihsan ditandaskeun ku Rasul antakudallah kaanaka taruh. Anjeun teh kudu nyembah Allah teh saperti anjeun ningali saha? Ningali Allah. Fa ilam takun taruh lamun anjeun teu bukti teu bisa ningali ka Allah sing yakin fa innahu yaraka Allah teh ningali ka anjeun. Wal awalu wal akhiru wal zahiru wal batinu sabab Allah eta teh. Teu kaci sekali deui urang sieun kudu gaib. Sakit itu saha? Allah. Anu kitu na sieun orai macok eta mah zahir. Tinggal tong nyampeurkeun orai enggak mah. Aya anjing galak sieun ngeger tinggal tong disampeurkeun. Mudak cicing. Dangdak teh kan lompat anjing. Da kan cicing mah mudak sok aja.
Buktikan kalau saya. Diundang saya beda lompat. Gitu. Jadi lamun sieun ku makhluk anu bungkeul kan ngaranna tabi'i. Tapi aku ulang kan. Seuneu panas tong dicoba. Ulah ge aku anu sieun mah pola ngumpul lagu kan. Sabab dohir nama. Aya mobil terebut cicing ke tengah jalan ulah cangkeng modal kan. Beleguk kan. Aya mobil terebut sisi kan. Kenapa tabi'i ngaranna? Ada kudu bisa ngomong. Nah lamun kudu gaib teu kaci. Kusalian ti Allah mah pelanggaran lamun sieun teh. Ngaliwatan handapun tak malame punten ka saha goblok. Da mulai ngadengekeun ai ka harapan inu bapa teu punten, harapan salaki teu punten. Ai kasilah cai punten. Bahulah gitu bahulah. Mun aya ayeuna teh anakna teu ngicuna teh. Kaeyang mun assalamualaikum punten kan geus pae. Eyang teh lemas natina aki. Ya lamun datang kuburan kata mas syari kuburan sahawe. Assalamualaikum ya ahlan dia atau ahlal kubur. Wa inna insyaallah bikum lahikum. Maca bae doa sedikit deui tong niu tong naon. Nangtung we ngaliwat. Naon tujuanana supaya urang bakal maot eueuh deui. Anu gaib teh kaji sieun salin teh usaha. Sabab makhluk naon wae oge sarua makhluk Allah mah dipukul rata teu bisa nolak madarat wa basa narik manfaat anu bisa masihan manfaat jeung ngadeukeun madarat saha Allah. Kalau betul Rasul aja dengan kita. Tanya, ieu mah memeh kana materi kan insyaallah bakal nyambung kana materi. Nu wising bener heula kaimanan Bu. Insyaallah kurang ngeraskeun obrolan materi pengawasan tos tabu 7 langkung 20 menit. Mun sepakat deui kata 8 berarti sekitar 40 menit. Lamun dikurangan mangga atau pisan mangga mun dikurangan. Ieu teh digelekekan keneh loba teuing kamari urang persepsi mun saur Pak Haji di dieu. Kamari mangga ngadugikeun tauhid teh ngarah mudah dipahami, sederhana dipahami ku urang. Tauhid teh ku para ulama salafus sholihin dibagi 3. Kahiji tauhid rububiyah, kadua asma wa sifat tetapi uluhiyah mangga katilu asma wa sifat. Ta ieu teu kudu dipasehakeun. Da ieu mah metode ngarah kurang gampang memahami. Anapun tauhid guluntungan mah hiji. Sebab tauhid oge istilah anyar. Benang ulama istilah tauhid oge. Dan na Quran mah pantos diulingakeun ti lagi wa ilahukum ilahu wahid qul huwallahu ahad. Nah eta we istiqra artinya dikaji ku para ulama sehingga menimbulkan istilah naon? Timbul we istilah tauhid. Lamun akbeung ke kanana kayaknya disebut akidah. Tipayun tos diulingakeun secara global nanti lu tafsirina global mah ijmali tafsirina terperincina kalau diberikan hiji bahwa urang meyakini yen kana rububiyahna Allah teh kahijinya eta ngan Allah wungkul anu nyiptakeun sakabeh makhluk. Sekali deui pilih kali deui ngarah nyambung materi. Kamari mung Allah we wungkul anu nyiptakeun sakabeh makhluk. Jadi teu aya anu jadi kusorangan. Moal namanya penting. Moal nyebutkeun oh ieu mah kalapa teh. Abung teh jadi kusorangan. Eta teh jika labeunnya tadi ini eta keyakinan komunis menyebutkeun jadi kusorangan. Da melak da masih menurut pelaku maneh ku Allah jadi nama. Da urang mana tuh? Nancepkeun ku Allah. Ditancepkeun secara hakikat. Urang mah tugas ieu ngarah gampang naon memahami.
yang aya tugas hirup di Allah orang dan khalifah di alam dunia. Ada lagi sabari tugas hirup teh. Tugas utama hirup orang sabari itu kira tuh apa? Halo? Ibu? Aya nu apa tuh? Aya saya sabari lagi naon wae. Kira-kira sabari tugas hirup urang perilaku apa? Kan tadi beda. Tugas hirup teh secara global selalu aya 3. Kahiji ibadah, kadua jantan khilafah, katilu dakwah. Ngan sakitu tugas hirup. Kahiji ibadah, kadua khilafah, katilu dakwah. Tah anu berhubungan jeung urang ngurus dunya teh teh khilafah. Sebab Allah anu ngajanten geunana. Kabeh kadalilan ku Al-Qur'an. Ibadah Madinah Adariyah, lamun khilafah Madinah Al-Baqarah, sareng dakwah Mesir ayatna. Tah kitu. Janten lamun teh mah urang papelakan atawa melaknya, da bahasana jadi papelakan ya urang nya. Berarti lain melaknya. Mun urang papelakan, teh teh jadina teh saha? Wow. Rek naon urang papelakan? Jadi khilafah. Kudu ngurus di alam dunya. Karena heuceut. Lajeng entar kahiji. Anu kadua, urang teraskeun materina. Nu kadua, penjelasan tina rububiyahna Allah teh nyaeta urang kudu boga keyakinan yen Allah hiji-hijina anu masihan rezeki. Kudu jadi keyakinan kan. Ya saya bahaya. Lamun teu yakin gitu bahaya. Nah bahayana loba buktina. Anu pangcilakana heula disebutkeun. Jelema pangcilakana alasan yang rezeki ninggalkeun Allah. Loba. Teu pira punten mun usum dibuat gacong. Mun aya pilihan dina waktu ari teh aya pangajian jeung aya gacong, loba nu milih gacong. Aya anu dorolan loba masih kene macul di sana. Abdi pernah boga pengalaman dina hal eta. Pernah nanya hiji jelema keur macul padahal geus asar. Mang kita gaekan yang dia macul kene atuh cenah jang guru dan mang mah beda jeung jang guru mah sare oge dibayar ku nagara mang lamun teu dikiraan moal dahar astagfirullah. Jika salah omongan padahal mah kacida salahna. Lain siga bener. Siga salah teh omongan teh padahal mah lain siga salah pisan. Mang mah lamun teu kieu moal dahar nya teu mimiti iraha mang bisa mere dahar keur sorangan. Dan mang teh dahar teh ku Allah diberi dahar eta teh. Da lain urang anu nyamperkeun rezeki hirup mah, rezeki nu nyamperkeun ka urang. Cikeneh abdi buka sarencana dipun lanceut. Moal dibeja-beja dipangenjeutkeun hayam. Teu abdi mah teu ngimpi. Aya da moal dibere. Lagi bahan pokoknya ya gitu. Nah, itu ingat. Duka saha eta numput hayam. Komo lamun mikiran teh mimiti baheula indungna ngenog di sileung-sileuman ku indungna deui wah. Jon duka di mana asalna eta hayam? Nah eta hayam nepi kana genggeron mangu. Cik, nah hayam nu nyamperkeun genggeron mangu, nah mangu nu kota tenganyangan hayam. Teu kuring mah teu masa. Tinggal ngahua. Piraku aya bukti kitu urang nepi ka percaya ka Allah bahwa hiji-hijina anu masih rezeki kita saha? Allah. Hiji tah panggoblok-goblokna jelema lamun alasan yang rezeki ninggalkeun Allah. Artina naon? Ninggalkeun kawajib. Padahal bisa disambil oke mau nyebut pari, itu mah apa dulu ya emang. Apa pari? Mau kieu
bari neangan rezeki bari ngelaksanakan kewajiban eta mah kamang bari padahal bisa waktu ngaji bulanan mah naon atuh tukang dagang bakso bari nanggung taungan bakso lain bari nanggung taungan bari sambil nanggung taungan tapi tujuanna tadi tetep rek naon rek ibadah bisi kena nuncek manuk teh nah abet kalah ninggalkeun saha ninggalkeun Allah nu lucu punten sanes ka haji di baladna baturanna kenapa tengah poe ngong adan lohor adan ai bahasana teh siga salah teh apa benar salah pisan kita dengarkan dulu adan sejenak rapat kita hentikan udah rapat nah itu beres adan teh dituruhikeun rapat teh teh lamun ditanya mah kabeh muslim. Da babaturan padi ini muslim. Bahkan geus haram sih kalau. Moal masyarakat tadi bejakeun. Eta teh sigana sok kitu. Diletikan teh. Ada diletikan nih. Musik teh diletikan. Iya. Ada heula teh. Eureun siga lain muslim bari lain. Eureun ngadehekeun Quran, tuluy deui apa teuing. Kayak kudu nage lain eureun salat, kudu eureun rapat. Laksanakeun salat ari mah naon? Eureun salat, tuluykeun rapat. Eta teh apa? Loba pisan kitu. Tapi menyarita teh fakta. Keun bejaan berarti can pancek rububiyah. Boro-boro ngahormat, pelecehan itu teh. Dalam ngahormat anu adan mah, panggilan adan mah ini langsung kita hentikan dulu rapat. Apapun yang terjadilah. Kita berangkat semuanya melaksanakan sholat. Marilah, dulu kita rapat. Kita ngahormat orang. Kolot kurang baheula urang sunah duka apaleun kana rububiyah duka henteu. Mere wanci teh kena pisan jam 11 teh ngaranna teh wanci pecat sawer da teu diparake teh ngan duka arapaleun mah henteu kana rububiyah nam padahal eta lamun ngobrol jeung abdi nyarum pisan make ilmu akidah geus jam 11 meureun lain kudu dianggeuskeun pagawean teh tapi kudu nyieun anggeus eta nu salah teh kudu dianggeuskeun teh kagok rek dianggeuskeun padahal lain dianggeuskeun kudu nyieun anggeus mah da kayak bisa ditulikeun deui da komo ripuh deh da kana ripuhnya da betah kana salat atuh jeung digawe lucu so hanya dulu ibu bersih jam 11 teh pecat sabar lamun lohor ayeuna jam 12 kurang 8 menit atau kurang 1 menit kalau pulang dia sok apa bisa bebersih heula bersih da baya mayunan saha mayunan Allah maksudnya kan tadi urang sing yakin bahwa nu masihan rezeki teh saha ngan Allah hiji bukti nu kadua lamun tauhid lebah dieuna geus paham jeung geus bener urang moal ngarasa direbut rezeki ku batur kan di urang mah sok aya nu berpikiran kieu jelema teh mun urang dagang bakso belah dieu batur dagang bakso deui belah dieu nah sia euy manggatkeun beung aing beung aing lebah nepi ka pasea tukang bakso jeung tukang bakso. Ulin atuh akang amal ka Singaparna. Warung teh ngajajar di pasar teh dagang unggul eta teh. Dukdak tukang baju mah jualan eta. Deukeut ka lembur bara-bara di pasar. Terus rek menggatkeun beung aing sia dagang baju di dia. Maka di mana? Di pasar teh naon artina jelema nu datang ka pasar lain nu dagang yang beureun rek meuli ya tapi lamun jelema teu paham kana rububiyah da Allah dina palebah kayakinan bahwa ngan Allah wungkul masalah rezeki mun tatana mun batur gigireun dagang teh ulah
Ya di upah mengingatkan nuti itu nak tiloh mahfud nak terkurang moal pernah pindah ka batur masing ku batur di akalan oge moal nuti itu nak terbatur moal pernah ka urang masing ku urang di akalan oge moal contohna bae ya da eta hayang teh usaha asalna da ti Allah da kudu keur mampu da nepi ka mau da masing menting hayang oge mah bisa menting mencit olangan yang kayak bedog nusekeun nyeri nyeri nyata tadi dia berarti tauhid rububiyahna tentang rezeki ti Allah can bener aku we tong pejenteun aku lamun masih kene naon aya istilah rek megateun beheul batur kan penting ya baheul ada bang baso di Ciawi da nganteg loba tuh dagang saja loba kalau mulai tetap pamuliut tapi lamun rezeki na penting maka jenting di mana-mana bakal penting sing yakin atuh yakin teh naon akidah ieu ilmu tombol sifat jelema kapan insyaallah Allah dina Al-Qur'an surat Hud surat ke-11 ayat 6 ieu populer ayatna apaleun anu apal mah nu teu apaleun mah a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa ma min dabbatin fil ardi illa Allahi rizquha teu pati-pati Allah nyieun sato anu ngarayap dina luhureun bumi kajaba illa Allah punten cek santri ieu mah cek anu ngaji alat teh hartina teh beban. Jadi lamun aya kalimat ala itu artinya beban. Contoh kutiba alaikumusiyam wajib beban ke aranjeun naon puasa. Iya ge sarua alallahi wajib ke Allah teh itu kunci bahasa mampu. Naon rizquha rezekina eta dabah. Jadi hal anu ditanggung jawab ku Allah, nu diwajibkeun ku Allah ka dirina ku anjeun itu pasti terjadi. Jadi pasti terjadi. Allah nyebutkeun alallahi. Mun sabalian tina alam li, lamun li mah hak. Lima naon? Hak. Alhamdulillahi lillahi hak Allah. Jadi salian Allah tidak berhak terhadap pujian. Gitu. Lamun Allah kan sekali deui mah pati-pati Allah ngawajibkeun ka dina ku anjeun tentang urusan rezeki. Lamun teu jeung bukti, da memang jeung bukti. Da bukti atuh. Teu mimiti abdi budak ingat ka alam dunya makanan pokok teh kejo sangunya. Dan nepi ka ayeuna kejo teh aya keneh malah huntu anu geus kaumur. So, Imam Gili waos aya keneh. Aya teu waos? Saware. Tuh, saware. Tapi kan ari barang tuana ngarana ngawap sawap-sawap. Kejo anger. Aya keneh. Ya waos teu aya. Teu mimiti huntu teh eueuh nepi ka eueuh deui aya kejo mah. Kajen teuing sawah jadi imah, sawah jadi kebon, sawah jadi pabrik, aya we kejo. Da lain urusan pamarentah, lain urusan RT komunieureun, boro-boro mikiran masyarakat, mikiran sorangan deui we nya RT. Jeung teu kudu dipikiran kan ya, lain menyantet bener mikiran masyarakat itu. Masyarakat teh mikiran RT eueuh sok hanya. Ribut teuing mikiran masyarakat. Tapi urusan rezeki aya ti Allah. Ngan kadang urang mah salah nyebut rezeki teh sok kana nominal kayak anu salah teh. Duit disebut rezeki, beas disebut rezeki, pare rezeki. Ari cager mah salamet, jarang disebut rezeki. Salat. Padahal eta rezeki itu leuwih tina beas, leuwih ti duit, leuwih ti kejo tadi. Urang tadi kalau di rezekian salat maghrib komo bari berjamaah luar biasa itu rezeki.
'alallahi rizquha. Eta rezeki urang bisa ngaji eta rezeki ti Allah. Luar biasa. Komo ayeuna. Nah, make komo mah atuh ayeuna 10 awal Zulhijjah. Aya naon 10 awal Zulhijjah, masyaallah. Allah kan sumpah di Al-Qur'an. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal fajr wa layalin asyr was-sab'i wal watr. Wal fajr, demi waktu subuh. Da fajar teh urang disebut subuh di urang. Bahasa syariat teh fajar. Muncul santri mah kalimat al-fajr teh kalimat anu make alif lam. Alif lam teh makrifat. Makrifat teh teu nangtukeun hiji perkara anu tadina umum nakiro ditangtukeun jadi khusus jadi makrifat. Ari kecap fajrun mah fajar umum. Fajar mana? Fajar budak Mang Yoyo kan aya si fajar. Aya umum. Aset. Fajar mah jadi mantep kali ulang nya. Umum eta mah fajrun. Nakiro teh santri. Make al teh makrifat tertentu. Wal fajri demi subuh anu eta. Tuh artiana. Allah sumpah, qasam wa qasam. Moal samata-mata Allah sumpah ku hiji perkara, lamun perkara eta anu mulia di pandangan Allah. Naon anu mulia? Subuh nu mana anu mulia ku Allah? Nyaeta dina poenan adha. Poenan nahar. Nah disebut mulia sabab dina tanggal 10 Zulhijjah. Awas, nu sok disebut di urang Idul naon? Idul Adha itu jauh lebih agung tibatan Idul Fitri. Mata kurang jawabnya nyebut teh raya agung. Raya teh gede. Raya agung Gede. pada dia agung gede nya. Gede. Raya agung teh. Urang Jawa katanya, urang Islam raya agung. Urang Islam naon? Idul. Kan jelas eta secara syar'i lebih. Nah, maka lebih diutamakan lebih gede. Boh ceuk bahasa tapi ceuk syar'i sabab di dinya aya ibadah luar biasa. Lamun dina Idul Fitri mah beres salat jeung khutbah teh bebas teh ka mana-mana oge. Ya panen raya nya dina manhum teu panen agungnya. Bebas Idul Fitri mah sok teh ka mana? Bebas. Syariat naon tradisi naon teu aya. Rek ulin rek naon. Ulin cenah urang sok sasalaman gendul di kamari. Sok hampuraan anu ngadeul. Mana dawuh dalilna kudu salaman geus deuk kitu hampuraan. Setahun sakalinya puguh. Bari kumaha lamun jeung salaki minta dihampuraan. Ieu teh. Hampurannya. Komo teu aya nama corona ulah jeung hampurannya apana? Nah. Batang ka babaturan. Nya teu naon ari. Naon teu naon gitu urang Idul Fitri hampuran salaman lamun sadeu sadeu mana naonan teh. Teu naon kan? Nah. Tapi lamun Idul Adha teh lain ngebahas Idul Fitri ya. Ngebahas kamu ya. Tapi lamun Idul Adha saatosna khutbah sareng naon? Punten salat sareng khutbah. Aya anu leuwih hebat dina eta amal melebihi sunatna. Naon? Iraqodid dam. Ngocorkeun getih. Getih naon? Bisa apa? Ngocorkeun getih getih. Getih udhiyah. Naon ari udhiyah saur Abu Bakar Al-Jazair dina kitab Minhajul Muslim mani jelas. Al-udhiyatu hiya asyatu tudbahu. Ari syak domek. Nah, saya Abu Qadir ngabahasakeun ku syak ku domek sabab jenis dina binatang ternak. Artina nu dipenci teh kudu binatang ternak. Kudu binatang deh, kudu sato. Cek Pak jadi deh. Saya mah punya uang 21 juta. Di amplopan duit make jeung mencit sati bagikeun ka masyarakat teu baru tueun eta duit. Da daging mah kadang-kadang nu begieun kadang-kadang nu teu. Duit mah di amplopan 100.000 ewang.
teh ka tetangga deket 20 juta kan lumayan beli apa 210 lama mun 100 ribuan kan 210 orang apa ya hampura eta mah ya mungkin lamun diniatan sedekah jadi sedekah ngan lamun niat kurban lain teu sah sabab kurban mah syar'i kedah naon as-satu tudbahu yauma idil adha dina poena ieu adha wa ayyam tasyrik jeung dina poe tasyrik naon taqarruban ila Allah taala niat ngadeukkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, sabab perintah Allah fasalli li rabbika wanhar. Fasalli pek anjeun kudu salat anjeun li rabbika karena Rabb anjeun rububiyah anjeun. Wanhar jeung kudu mencit anjeun teh li rabbika sarua. Naon sababna? Da loba pencitan lain karena Allah. Abdi menyaksian keur leutik keur budak can masan teh gabung ayeuna salat teh deuk kampung. Dan itu macam-macam ya. Yang pabrik mencit hayam, gentingna tadi acet-acet. Karena temok. Oknum ajengan mencit teh. Lain ajengan oknum. Kalau ajengan mau ngarep kenapa hukum? Oknum ngatak megawe pamusyrikan. Eta teh bolong kotan, pagawean syirik yang haram kededahan nabi hayam. Sarua mencit sarua. Ngana eta mah lain taqarruban ila Allah, tak korban ila togut ada gede kasaha malah ayo macam kudu ditubal malah teu urug wae malah nu mana ge kudu ku embe rabun sikat mah rabun teu apa atuh imah digawe kieu nu mah ye rabun apa yo malah ban kasurupan yang kudu mencit embe hideung goblok sekali dirimu pan tadi oge salian di Allah moal bisa nolak madarat moal bisa ngadatangkeun manfaat komo kurtibah jin lamun urang yakin kana rububiyah Allah teu kudu sian ku jin atuh jin atohan gitu jin minta getih mah dibere minta kopi dibere Tete loba gitu. Kadang punten. Sok nyebut teh dina oknum jabatan disebut ajeng. Jangan teh. Sok nu malu ayat-ayat di mana? Di agama batur nu malu. Di agama Islam aya teh naon? Kurban, artina kurban teh. Masdar teh kurban. Deukeut tetangga deukeutkeun diri ka Allah. Taqarrub ila Allah. Da bahasa mencita mah udhiyah mata disebut naon Idul Adha oge. Ngan gawena naon kurban ngadeukkeun diri ka saha? Ka Allah. Ngan di urang mah jadi bahasa teh geus mawur korban gitu. Da korban mah maneh cilaka tukang dia kamari korban tabrakan. Lain kurban korban kan. Terus bahasa teh jadi kitu we urang. Sekali deui. Dina ieu naon awal Dzulhijjah anu 10 teh luar biasa Allah ngadamel penilaian amal ka urang ka hamba kata urang berapa tuh ieu teh rezeki di saha di Allah eueuh hiji amal anak Adam anu paling dipilih cinta ku Allah tina 10 awal Dzulhijjah sanajan dibandingkeun sareng jihad fisabilillah amal manusia amal jalma mukmin mukminah anu saleh salehah sa kecil apapun rek saleutik saeutik sakeuna oge jauh nilaina leuwih dipika cinta ku Allah tibatan amal-amal jelema di luar 10 awal Dzulhijjah kaasup 10 hari Ramadan kalah tuh 10 awal Dzulhijjah wadah ulah alasanan rezeki ngajauhana Allah lamun urang yakin kana keyakinan rupiah Allah di tanggal hiji terus diperketat di urut ibadah walayalin asyr jeung pentingna sarua anu 10 sanajan akhir 10 Ramadan kalah nah anggeun cenah manggung make kitu pertimbangan naon di para ulama abdi mengkaji hasil kajian para ulama sabab di akhir 10 Ramadan kan sapeuting nu diincerna Baitul Qadar
lamun 10 penting awal Dzulhijjah mah kabehanana di tanggal 1 we ka tanggal 10 takbir teh lain engke ti ayeuna ti kamari ti ahad teh ti malam ahad takbir we barang teh kudu da urusan takbir bareng masing-masing takbir da masing dari urang anu Idul Fitri teh jejeunan anya atuh komo di komando mah cuk saurang Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd brong kabeh timitilahan teh anyar gitu itu ada contohna di zaman Rasul zaman sahabat barang urang meningkat siga harapan sekarang mangasan contohan saurang siga salat di ini penasaran mana terus kendali akan wasop tadi mata ayeuna mah geus apal ya ulang teu apal mah teu ka ilmu nyaman ya ilmu manuntut teh karena ge ilmu tuh mana teh dicontohan ku sahabat kantenna sahabat Umar mun ka pasar takbir tah iraha bebas teu ditangguhkeun waktu saban tos salat mah henteu teh iraha bebas umum artinya bukan iraha wae atuh nyata naon ngagungkeun Allah da sok nanyakeun buruhna pada jelema naon buruhna setiap kalimat takbir kalimat tahlil kalimat tahmid diucapkeun ku saha wae kalian lillahi taala buruhna saur rasul al jannah langsung melekat cara ibadah haji da haji mah teu berarti buruhana naon laisa jaza ilal jannah teu aya sukan naon buruhna teh bakal dilombakeun harta kai balik bakal nambahan pamajikan buktina haji di dieu mah misalnya gitu ada bakal naon laisa jaza ilal jannah sami takbir kitu buruh teh naon su ya teh tahanan tah sekali deui jelema nu paham kana rububiyahna Allah mah bakal yang rezeki teh moal ninggalkeun Allah bisa bari dagang takbir tuh kerowokan mengadang di pasar Sorong Allahu Akbar Allah gering panas gitu kan bisa diapalan Pak tenang aja sebenarnya gitu teh kerowokan beda umar kan yang tanah kerowokan bisa diahap aliran naon ai di urang kan enak gitu jelema teh beda saeutik ibu teh alirannya padahal aliran mah listrik kadenya ulah salah aliran mah listrik da baheula mah cenah listrik ka urang da alirannya datang bae PLN ka urang jadi loba naon teh aliran teh bari aliran teh naon listrik katut agama teh rusak jadi jelema paham kana akidah rububiyah moal alasan digawe alasan yang rezeki ninggalkeun Allah hiji kadua moal sieun kapaok rezeki ku batur sabab anu ti Allah ditangtukeun ke urang moal mengkol ka batur anu Allah tangtukeun ke batur moal mengkol ka yakin artinya yakin bisa kade nu katilu jelema bakal ngayakinkeun usaha hubunganana jeung ibadah rezeki hubunganana jeung kanyaan Allah ieu penting dipahami penting sabab anu tadi teh dongeng tadi jelema hayang ngayakinkeun lamun teu usaha moal meunang rezeki itu keyakinan kalian usaha jeung rezeki teu berhubungan sama sekali atuh mau kumaha entong usaha itu mah maneh atuh usaha tong nanyakeun ka mau ya cicing di imah kali teh itu kalungan bakal aya rezeki bakal calana we sok sudana cakak marot lain tidak gara-gara hati itu lebah itu nama kade ulah praktekkeun cek manggu gara cara apa efek teuleun aya lalu ngaliwat capluk maksudna usaha nu sok disebut kasab atau ikhtiar itu parentah para nanti saat di Allah kan tadi parentah melalui Allah langsung melalui nabi parentah bahwa anu jelema naon boga tali tuluy ngana suluh dibeungkeun suluhna dijual itu leuwih hebat tibatan jelema anu mental itu tadi jelema anu ieu trek usaha karena alasan rek maraban anak pamajikan nilaina sarua jeung jihad perang mawa pedang fisabilillah
jeung ibadah. Ibadah. Usaha teh loba. Anu tukang ka kebon, anu ka sawah, anu dagang, dari urang yang usaha teh ka kota nya. Lain kade. Nu ngaran aktivitas urang disebut muamalah, teu mata disebut teh dina agama anu mah. Ya teh. Lamun bener sesuai syariat. Ibadah luar biasa. Mata kadenya jelema tadi ahli ya, Mas. Karena tidak memahami tidak berangkat dengan rupiah. Sok loba anu menyempitkan menyempitkan ibadah anu dimaksudna di mana sempit. Contoh punten. Loba jelema anu abring-abringan ka masjid, anak pamajikanna diantar bukarek hareup. Itu teh kakeliruan dina cara berpikir. Disangkana ibadah teh ninggalkeun anak pamajikan. Jadi lamun rezeki ke anak pamajikan mah teu ngaku naon. Teu ngarasa ibadah. Padahal eta muamalah lamun bener jeung aturan syariat itu jadi ibadah. Ngan ibadahna nu kitu anu naon anu wae mah mangko. Mun ceuk bahasa dina kitab Hidayah mah ibadah anu makul, ibadah anu berdasarkan akal. Karena muamalah. Jadi muamalah mah ti dituna teh dibebaskeun. Ku para ulama salafus saleh kalabat Imam Syafi'i ngabebaskeun al aslu fil muamalah al ibahah. Hukum asal dina muamalah mah boleh muamalah. Jadi lamun api trek melak malu teu kudu neangan dalil. Lila sok-sok melak malu mah antum a'lamu bi umuri dunyakum. Anjeun leuwih hafal urusan dunia anjeun kapungkur ke sahabat nyetek kurma, melak kurma, Rasul teu ikut campur. Ngan lamun tos ngomongkeun urusan agama, wa amru dinikum fa ilaya Rasul lamun anjeun ngomongkeun urusan agama kudu balik ka Rasul kabeh. Ulah dibalikeun. Mata eueuh bid'ah dina muamalah. Bid'ah mah ya dina naon? Dina dina agama. Hoyo cenah maneh ngomongkeun bid'ah ari maneh make HP, pasti dibelebugna teh apa. HP mah lain agama, ceu akang. Maneh cenah make motor, maneh ngaji make mic, eta bid'ah. Eta belebug ya, Bang. Teu paham. Bid'ah mah kieu lamun salat subuh teh 2 rakaat. Oh, da keur betah keur resep teh ditambahan teh 1 rakaat 3 rakaat. Tah eta mah bid'ah. Alus pandang alus eta centang kurak sia. Kapan tadi dia ukuran agama mah balikeun ka saha? Ka Rasul. Ulah dibalik. Ari urusan budak katanya dalilna rek nyon imah datang ka dukun, ieu pantona kedah ti beulah mana? Kedah poe naon mimitingna? Goblok sekali. Rek nyon imah mah geus boga duit mah derenyeun urusan panto saulah kaluhur bisi hujan. Da anu lieur mah eta komo zaman pantona milik, ayo ngabobok panto. Salah yang harap cenah imah panto, erek ka mana atuh akang? Rek ngawinkeun anak deur ini. Nanyakeun ka Mang Uu, da Mang Uu mah kawin deui. Kumaha we kawin mah poe naon jam sabaraha oge? Kudu tanya. Rek ngaliakeun budak, jam sajabana. Urusan maneh. Lamun maneh rek salat, tanyakeun ka Rasul, nah bener teu maneh teh takbiratul ihram teh kitu? Nah bener teu maneh teh babacaan salat teh kitu? Nah bener ngadungan teh salat teh kitu? Ari eta mah hare-hare saumur-umur salah teu pernah nanya teu ajengan ngarti. Ti mimiti leutik diajar salat tapi ka ayeuna teu pernah nyaho kumaha salatna Rasul, da buktina salah salatna. Nu salah teu salah. Dibalik kan. Ari urusan dunia anu ku Rasul, anu ku para ulama saleh dibebaskeun, tatanya rek dagang dan nanyakeun ka ajengan teu bisa dagang. Sagoblok ka sia, rek nanyakeun dagang mah kan geus maju. Da loba kok mau beri amplop mah, eta amplop pakai modal kumaneh. Amplop dipikeun ka ajengan, tuh ajengan teu usaha teu naon, mobilna Pajero, imahna tingkat, pamajikanna 4. Ladang naon, ladang tinu belebug gitu kan. Mata berangkat dina rububi. Rezeki teh urusan. Naon? Kok mau beri yakinkeun mah, ceu akang maneh edit kana kitu teh 40 poe 40 penting moal ditarima salat naon. Jabat sirikna. Insyaallah lah mudah-mudahannya di orang mah muka itu hampir akut. Ya akut.
Dan nya nu hayang seri nanyakeun rumah tangga kayak jelema anu anak manehna teh bener rumah tangga teh si eta maneh teu buka otak mun arek oge mah bejaan batu bejaan anak wes bener tah dudukun ka dinya ngajakeun abdi kada kumaha rumah tangga deuleu anak teh bener tapi abdi pernah puntennya aya tukang obat kumis manehna teu kumisan maksudna teman buat manehna teh lain teu kumisan maksa buat kumis dah coba cenah eta jangan tos panjang itu kantun kumisna embung gitu mah meuli kita ieu cek teh maneh heula we maneh maksa ka batur kudu meuli obat kumis ari maneh teu kumisan da bisa ngajawab nama tukang dagang ieu Pak aya urusan dagang mah cenah merdeka tuh Pak punten aya lalaki ke dagang utang apa lalaki ting sok cenah aya lalaki eta mah teh utang dasar utang dagang heula kan moal meuli jadi urang moal meuli da urang mah tersep kana kumis ayeuna mah kumis teh kan lamun rek kurban mah dikerik tanggal 1 nepi ka tanggal engke tos menjit teh dikerik kumis dikerik sagala bulu-bulu dicukur bulu nak masuk sing arapal bulu saja bisa dagang jawabnya itu kan dagang BH gitu pakai BH lalaki itu kan dagang ada gitu zaman mengajar kebetulan ditawarin kuringan pintar ngajawab begitu para lain dalil langsung tadi itu jadi ada jelema diulang sok dibalik ya urusan dunia montong ditanya nanyakeun ke dalil kecuali aya larangan tadi tak ada riba itu larangan wa haramat jadi urusan muamalah mah ngadakuan larangan dalam urusan ibadah saur Imam Syafi'i anu ngetopna seueur ieu kaidahna diantawisna saur Imam Syafi'i urusan ibadah mah al aslu fil ibadah at tawakkuf hukum asal dina ibadah mah nya tawakkuf teh ngadaguan dalil mun aya dalil ngalaksanakeun mun montong wah dalil naon kitu kan bodoh mah jadi mun aya saha nerangkeun naon tanyakeun dalilna dina urusan ibadah lamun ada dalilna komo belak-belak komo make pun guru mah geus tinggalkeun da ulun dijamin abi dalil mah naon qala Allah qala Rasulullah kaituna aya ijma aya qiyas aya 11 pendalilan ngan mah lain dina hal ieu aya lain dina hal ieu ieu mah nangakeun naon secara global jadi urang sing paham Rasul tadi jadi nu katilu hubunganna antara usaha urang jeung hasil rezeki jeung naon hubungan usaha urang jeung ibadah lamun muamalahna bener aya rezeki mah di Allah pan tadi Allah rizq ada bukti rezeki ke Allah mah sok eta budak ngajorobeuteun naon gaweana korok nya mun rek usaha itu naon berarti ngarengkol itu usaha itu naonnya sama kade sekali di kade ulah juga cek ngoyo teh urang mah isuk ngarep cicing orok berarti dape kayak daek mau dianggap ngajorobeuteun ari urang mah ari masalah gawe tadi apa ketoskeun anu masalah jeung Allah geus jam 8 selalu teuing sakitu atunya ada ari di lajang-lajang besok dulu dina bab ieu aya kene penjelasanna ti para ulama salafus shalihin tadi itu panten hapunten pisan kadonjonan tos langkung 5 menit tadi tos perjanjian jam 8 langkung 2 menit dina yeuh itu mah nipu jam 8 langkung 2 menit hapunten langkung 2 menit mangawe simpulkeun ku masing-masing anu panginten mudah-mudahan kacanat masih yakin tentang bukti Allah teh kahiji bahwa anu nyiptakeun sakabeh makhluk teh usaha Allah kadua anu bisa rezeki teh usaha Allah anu poin penjelasan anu nembe lamun hilap teh mah aya namanya mudah-mudahan sing aya hasilna utamina ari akidah mah nu tadi teh namanya akidah sing jadi ikatan keyakinan kami mudah-mudahan sakitu panginten urang tutup ku awasan hamdalah sareng urang ibadat majlis alhamdulillah
Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi